Seusap dampal jisim abdi umaus sering ngarepot bapak kali ibu. Mugia bapak sinareng ibu ngahapun tentina sagala rupi kalepatan abdi sadaya.
Bapak, Ibu, abdi sadaya ngahatur kenuhun karena segala rupi ilmu pengaweruh anu tos dipasihkeun ka abdi. Sadaya insya Allah ku abdi bade dimanfaatkeun. Dedeh anaking, ku bapak sareng ku ibu dihapunten pisan. Bapak sareng ibu teu ngaraos direpot, datos kewajiban ibu sareng bapak ngatik ngadidik hidup sadaya. Nu dipamrih hidup sadaya janten murang kali anu ngagamba anu ngabanggakeun ka sadayana. Anaking cimat awaking bra geralengkahkeun paniatan hidup hontal cita-cita anu mulia. Bapak sareng ibu tinangtos ngaraos reueus saupami hidup sadaya janten jalmi anu sukses. Benar anaking, doa bapak sareng ibu salawasna marengan setiap lengkah hidup. Amin ya robbal alamin.